Para mitra anu mulia, mangga urang lajeng ginehan cadongeng nu katunda. Mang Jaya sapara kanca ngaturkeun nuhun mugi-mugi acara ieu tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberahmana. Kawargi-wargi Mang Jaya di mana we linggihna nu semisami-sami ngadangukeun ieu dongeng kade ulah lali para mitra sadaya di toel subscribe-na sareng locengna, sareng like-na. Priyogi ieu subscribe sareng loceng di toel engke ngawartosan ka mitra para mitra dina waktosna teh cenah tos upload anu enggal. Upload anu enggal tapi posting anu enggal. Mangga atuh Mang Jaya ngaturkeun nuhun, mugi-mugi wae dongeng ieu tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberahmana. Kawargi-wargi Mang Jaya di mana wae linggihna mangga nyangakeun ieu acara dongeng teh. Salajengna Mang Jaya ngaturkeun nuhun, mugi-mugi para mitra dongeng ieu tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan. Atuh salajengna para wargi sabada Mang Jaya namatkeun bagian ka 64, ayeuna Mang Jaya nuju ngahanca bagian ka 65. Nyangakeun wae ka sugri kaum dangu sadaya, mugi-mugi ieu dongeng tiasa nyugemakeun. Kalayan atas nami admin sareng kru sadaya tim Mang Jaya Official di channel YouTube ieu, Mang Jaya ngahaturkeun nuhun nyangakeun wilujeng ngadangukeun kasih kardun munjung dina bagian ka 65 manganyangakeun. Para wargi anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matu kudongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bari nerasin hanca dongeng muka tina kamari sarios nyambung judulna si kardun munjung. Ieu dongeng para mitra karangan watatang ayeuna teh para wargi mincak bagian ka 65. Para wargi kaum dangu mangga dongeng urang teras. Dina hiji wengi para mitra aya nu datang. Kitu. Maksud jeung tujuan teh sanes nyaeta bade mawa ieu mawa kangopi wadaleun teh. Namun ku ayeuna akisanun. Duh, hebat si akisanun. Sok sanajan perantos aki-aki tokro-tokro bari cenah bengkung prawargi siga urang, namun ilmu panemu jampe pamake nama luar biasa. Kolotea atuh kasebutna legok tapak genteng kadek prawargi, lain kolot-kolotok dina beuheung muling tapi bener-bener kolot anu kasipuh ku pangaweruh ka patri ku pangarti. Aki sanun dea prawargi, mangga kumaha terasna idongeng, mugi-mugi idongeng tiasa nyugemakeun kasugri kaum dangu nu sami-sami ngabandungan ieu dongeng di mana wae tiasa katampi. Di studio Mang Jaya sapara kanca nyaeta sareng operator atuh sareng tukang ngarangna kitu nya. Lamun tukang ngarangna teh aya di studio ieu. Aduh. Namun sapara kanca Mang Jaya sadaya ieu. Mun teu aya anjeunna pan Mang Jaya moal tiasa siaran meureun. Kitu nu mawi para wargi sadaya. Sami-sami ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun mugi katampi kalayan kabingah. Ulah kirang-kirang ngapunten cenah dina kakiranganna dina para mitra. Margi da namina ge dongeng. Dongeng dikiratakeun ku Mang Jaya mah ngabobodo budak cengeng para wargi mangga urang teraskeun anca dongeng judulna nyaeta Si Kardun karangan Uatatang, Si Kardun munjung karangan Uatatang dina bagian ka 65. Kira-kira para mitra jam 6 sabada salat subuh. Aki sanun ka tukang deui jeuk diuk dina dipandeuti. Jadi labi icit mairan cai kopi dua gelas menengebulkan. Dapugu kakara cur pisan. Gero aki sanun ngegegero nini admina. Kirnem pebudak sare. Ngabari ngegebra. Nini, nini. Kokna rada tarik. Iya. Tema nini admina keluar di kamar. Kalawananya kin bari jek dia. Tak nana haun atu gegerewakan wai kabisatenya aki. Geus mirun seuneu acan. Aki sanun nanyakin mirun seuneu. Tek mana haon make dana nanyakeun mirun seuneu sagala. Heuh, kami rek si Deang deuleun diri cieu teh. Si Deang di mana? Naonan teh si Adi dia mah eueuh dage, eueuh hawu, mana sidakeun di lembur urang. Kumaha di mah eueuh hawu si Adi? Ari ngejol di naon? Di daya make kompor deuleu. Duh, geus mimiti si amane bungeng teh. Aki nanyakeun hawu kalah los-los kana ojor. Tek naon si amancoran irungnya neh ame hideung. Teu sangka jadi bonge boga ceuli teh sia teh.
Cik Aki sanun kabatur mah bisa nyebutkin bonge. Duh, aing mah moal hade kudu digali tok matarangna. Kabatur bisa nyebutkan bonge, nyebutkan saliwang sidik, maneh-maneh nanu bonge. Ieu mah awal hawo bari lagi aki, tapi aya kompor dulu. Nyat minah nyarita tarik kawas nu pasea jeung hoghag. Ku kompor? Naon ari kompor teh anglo? Aki sanun canyahun kompor. Sabab disarakan nama saumur-umur ge. Lamun nyangu atawa barang asakan teh tara dina hawo. Abunan sok dina hawo. Kompor itu nu make minyak tanah di jero na make sumbu malah anu leuwih hade deui macan na make gas sagala deuleun amuing alah ejot ku candin kitu di urang dayeuh mah nyang ejona teh aing mah mun aya ku arah rendeng di dayeuh mah sia nyi ngan eta we sok sieun pak beledug aing mah kade sia nyi lamun nyeungeut teh ulah deukeut-deukeut teuing karaya anggang seutik bisi ngabeledug hayo ke mung serat kana beungeut ayo. Nya an hebat di dayeuh mah. Mangga sebagian yang cebis bae si Aki lah. Geura ngarawat ka dinya cai kopi tah bisi kaburu ti Isman ten. Moal ngeunah deuleun ti Isman. Hay heueuh. Hay panjangna teh cal mang nyungkeun cai kopi. Sok inot urang ngaropi euy. Cek Aki sanun ngajakan ngopi ka Bikin ka Biici malah nyebutna teh Bikinun. Mangga lajengkeun Aki. Teh mah Biici para mitra sadaya. Nini si Kinot diajak ngarot ku kami dunia malam dulu. Tuh kadai ngewan gitu. Ngorang-ngorang ges torek. Arinya nih mah pantes rek bongeng ila ges nini-nini. Ayo pantaran si Kinot mah jauh pantes dulu ngorak ini. Cik Aki sanun majarkin Biici dunia malam teh torek. Atu nini adminah ngabalir taksiran bosen dunia malam. Ges gitu mah Aki sanun nguyup cai kopi. Menisu suruputan tului udud bangun anungina. Nini, kumahwai atunya bapak nasi Asep teh. Hari ningal kana warugana mawatir abdi teh nini saperos anu diganggayong. Tos aya kana saminggu teu tiasa lungsur pisan ayeuna mah. Sareng eta saha atuh nyurup ka anjeunna teh nya dugi ka cocorowokan kitu. Malihna memang nangis sasamat ka Ibu Ramana atuh. Nititi maksudna mah nanyakeun perkara salakina. Heueuh nini ge ari ningali kana warugana mawatir nyai. Ngan teuing kumaha atuh nya nyai teh. Nini ge ngarasa bingung. Tapi kan we urang nanyakeun ka si Aki, nah bisa ditarekahan atawa henteu? Lamun teu bisa ditarekahan, sina dipeleng atuh ku si Aki. Nah baris lila nya ngapanyakitna atawa moal? Cek nini admin. Sarua pada-pada ngerasa bingung mikiran perkara si Kardun. Nini, rek waya kumaha bali ka lembur euy. Geuning si Ujang Supirna ge can katingali-tingali ka dieu deuleuk. Cek Aki sanun kakara nyarita deui. Nanyakeun urusan bali ka sarakanana. Kewe geus rada beurang da isuk keneh ge ieu teh. Ieu si Nyai rek aya tanyakeuneun ka anjeun teh. Saha nu rek nanyakeun? Heuh si Nyai ieu. Cek tini adminah bari nyekelan kana tuur nyititi. Ari kitu rek nanyakeun urusan naon Nyai? Aki sanun ngarewet ka nyititi. Cing deukeut Nyai nyaritana heug rada tarik da pungsi Aki mah geus kurang reungeuh. Bade naroskeun perkawis ramana si Asep Aki. Ari kitu kumaha kinten-kintena ramana si Asep teh jalaran abdi mawatir ningali warugana sareng kunaon atuh ramana si Asep teh Aki? Cek nyititi bari rada cuma lima. Ya teu ku kumaha nya eta mah geus kitu we. Ngan ceuk Aki ge kari sobarna keur Nyai. Memang ari ningali kaayaan mah Aki ge ngarasa watir ku salaki Nyai. Ngan dalah di kumaha atuh da. Upami sakinten-kintena bade kitu mah atuh pangrekeskeun atuh Aki. Pangrekeskeun kumaha? Nasina buru-buru panak umur. Mun kitu Aki jalan watir ari lami-lami di Ganggayong mah. Ye. Ari Nyai make aya maksud kitu sagala. Kawas nu teu pamali we yeuh urusan kitu mah Nyai. Yeuh urusan nu sarupa mah urusan baji teu bisa dipake ka hayang, teu bisa dipake ka embung. Sanajan urang menta ponok umur ayeuna-ayeuna ge. Ari can dikeresakeun ku nu maha kawasa mah moal bisa ponok umur ayeuna-ayeuna. Kitu dina ponok umurna teu bisa dipake embung atawa ditolak. Komo urusan patokan hirup mah? Hirup batur teu bisa dikira-kira ku urang. Sabab ceuk tadi oge nya pati mah rusia Allah. Nan saki we ceuk Aki mah sangakeun we kana kagunganan. Atuh rek dicageurkeun deui nuhun. Atuh moal cageur deui nyuhunkeun dipaparin ka kiatan. Wayahna di seseret poye ayeuna. Peuting engke ulah ditinggal-tinggalkeun jauh.
sama lawaya nak toko ke. Poi ieu mah geus batu. Tutup heula sageudeung. Poko namanya ulah dibuka. Heug atuh, nu digarawena sina kadarieu bari pangmerekeun cai, cai kopi karunya sakalian. Jeung itu si Ujang supir di sakalian. Cik Aki sanun mitah ditutup poe tokona. Picit, nyelang heula ka mangguni perkara toko sina ditutup we. Bari sina kadarieu jeung ehodna. Mala nyimas. Leos bi Icit ngaleos jalan ka tukang. Rek nyusulan mangguni. Ari tepi pareng ehod keur muka tingkeban ka karasaware. Atuh bi Icit pokna. Yang ehod, ari jangguni di mana? Itu di lebet bi. Temal ehod ka menderan mangguni norojol. Kalawan nanya ka bi Icit. Aya naon bi Icit? Cek nyimas titi po ieu mah tutup we bari jangguni jeung yang ehod kadari itu. Ongkohan dicarek ku akina nyimas titi, po ieu mah toko ulah dibuka. Diraha ka dieuna akina nyimas teh meni uweuh bejana. Kapan kamari meunang nyusulan Jang Salamet? Eta maksudna mah disusulan teh pangningalikeun ka ayan si Aden. Aingnya kumaha si Aden teu bicit? Sabab geus dua poe kuring teu nempo-nempo. Tah. Mata kitu we jangguni lah samalah peuting tadi mah. Ibi ngarasa soak mun asa teu puguh pipikiran samarampa. Si Aden matak manghariwangkeun cocorwokan tulung-tulungan. Lamun eueuh akina nyimas titi mah lah teuing kumaha tah. Sok dari itu dijangguni Jang Ehod. Kena toko mah kajen tutup itu sapoe ieu mah. Yeuh atuh Jang Ehod lah. Tutup kene lah tingkeban mah. Cek mangguni. Atuh Ehod dan rapkeun deui papan. Tuluy dikoncikeun atuh mangguni. Nyokot duit tina laci. Rek disetorkeun ka Nyi Titi. Geus beres mah tuluy ka imah jalan ka tukang. Kasampak Aki Sanun keur ngobrol jeung Nyi Titi. Sadatang-datang mangguni gancang mangihan Aki Sanun kalawananya. Aki damang cek mangguni nyarita tari. Amuing amuing. Dulu si Jobin mun kagara nyepungan ka kolotesia. Tong sok itu ilaing Jobin. Abong kena beuteung geus budayut. Aya kolot gaheko ku ela ecot. Kamana mah ilang Jobin? Cek Aki Sanun nyebut si Jobin. Sanestu emut nanging meteram bieu we. Ibi Icit saurna teh aya Aki. Damang Aki teh cek mangguni bari surasuri. Oh, di papageun si Ujang Sarkawi mau mobil. Ayo nyaan, tumpak mos bisa meninggal galas cara oi. Cina Aki kuno jadi incu uruk halio. Dada muncul di papageun make mos bil mo iya. Oh iya am Aki deh. Sangho kali dada Aki teh kuno nikel mandi lemur kali dada capek atuh. Tadi nama poe trek balik ke lemur. Ngan kuno jadi incu dicarek ulawaka balik ayo na. Cager ilainya jobin. Pangesto Aki samurihna kumaha Aki damang. Oh, jeung ini. Ya kitu we, nini ilai mah euy ka mana-mana ge. Kayang ngini cilik we tah si bengek teh. Aduh. Bilih beger bagi jeung akina. Naon anak? Mun bilih beger manawi meningiring teh. Bilih di jeung mejeng akina cek mangguni. Ngaheureuyan tur nyarita tari. Ye, ayah eco cigeh. Ngaheureuyan sia ka kolot. Sok ari ngarot euy. Keun teh ngobrol mah deuh. Kinot. Pang merekeun si kopi euy keur si Jobin mangani kagara datang euy. Cek Aki Sanun nitah nyician cai kopi ka Bi Icit. Kumaha Aden jeung Nyimas? Mangguni kagara nanyakeun urusan si Kardun. Sabab geus kana opat poena teu tepung. Mata kitu wae Mangguni. Puguh peuting mah sararea pada geumpeur. Bapana si Asep ngadon cocorowokan tulung-tulungan matak manghariwangkeun. Lamun boga tatangan nampu teh mah piraku teu rabul ka darieu. Numatak si Aki jeung sini dicarek ulah kabali ku abdi. Tema Nyi Titi budina alim. Ngaso heula ngaso. Para mitra anu mulia mangadongeng urang terasin. Aduh seuro abah sanun ya duh. Seuro Aki sanun cumarios sekonsentrasina beda ya para mitra. Aduh ampun teh nyelek deungdeungna teh. Tapi mangga urang terasin para mitra. Dongeng judulna nyaeta Si Kardun karangan Watatan dina bagian ka-25. Si Kardun munjing. Parita para mitra sadaya, barang mangguni menangna beja tinggi titi, yen kaayani jadi salakina kitu bae, atu mangguni tuluy nyarita. Tumuhunya kumahwai atunya lah, tungtungna mah hawatos we kasalira Nyimas, aeh. Iya Nyimas arto simpen heula mungkeng 415.000 Nyimas. Mangguni nyerenkeun duit ka Nyi Titi kalawan terus disimpen ka kamar. Teu lila norojol deui ka tukang.
Aki sanun tuluy nyarita. Tak iyo, oi pangnya aki dititahkan dari utehnya eta. Rek aya picaritaeun ka sararea kalawan aki nyare toko ditutup. Lain ulah usaha lain ngan ieu mah sapoe ayeuna paling-paling 2 poe jeung isuk. Samalah tadi nama aki jeung sinini geus niat balik poe ieu teh. Nyaeta kieu euy wayahna antara poe ieu ulah rek ngajarauhan salaki itu aki. Sababnya kitu kasebut boga nu geuring mah sateu hariwangna ge sateu melangna ninggalkeun nu geuring. Komo ieu salaki itu aki pada parada parna oge panyakitna lamun parna teh mah geus teu kaduga turun-turun acan. Ari perkara panjang ponok umur mah aki teu bisa nangtukeun awa teu bisa mastikeun. Eta mah ku dikeres kumaha dikeresakeun anak ku nu maha kawasa. Tong boroning diri uruk batur dalah diri aki nya walahu alam ari perkara umur mah. Pongkohan perkara papasten mah teu bisa dihalang-halang, teu bisa ditolak-tolak. Teu bisa dipikahayang ku sakumna umat manusia. Teu paribasana najan asup kana peti beusi atawa nyumput inu beusi. Teu kahalangan ku peti beusi, teu kahalangan ku nyumput inu beusi tetep wae bakal ajal. Kitu deui ponok umur atawa ajal teu bisa dipikahayang ari can tepi kana papasten Gusti Allah mah. Sok aya jalma nu geuring parna malah geus asup cai-cai atuh asup cai-cai acan. Ari ku Allah dikersakeun cageur deui mah teu burung cageur deui. Teu burung panjang umurna. Nya oge teu geuring teu naon ujug-ujug ponok umur. Nya ayeuna urang sararea sasat keur boga papai. Teh ka sararea kudu marentah dihampura ka nu geuring. Kitu keneh nu geuring kudu dihampura ku sararea. Sabab kasebut manusia kabehanana ge sok rajeun aya kasalahan aya hilapna. Lamun aya kakeul atawa kangewa ka jalma nu keur geuring ulah ngeunteun kana kakeul atawa kangewa tetep kudu dihampura ku urang. Komo lamun urang nu boga kasalahan mah kudu geuringna wajib urang minta dihampura. Tah cara kitu teh kasuk ibadah geus deui. Dae ceuli dihampura sapapada umat Gusti. Ulah kieu lah nah make kudu minta dihampura sagala. Da kuring mah teu boga kasalahan ka manehna kitu. Ceuk pangrasana sorangan teu boga kasalahan. Teu boga dosa sotenan. Kuateuing aya kasalahan nu teu karasa ku diri urang. Sok ka ditu jeung aki urang nepungan di si Ujang. Heuh jang eta. Jang dina. Heuh sararea minta dihampura. Kitu deui manehna kudu dihampura ku urang. Sugan jadi ngahampangkeun ka dirina. Ngahampangkeun kana kasatkitna. Ini hayu urang nepungan si Ujang. Cek aki sanun panjang lebar kalawan ngajak nepungan. Anu geuring. Atuh para mitra sadaya salerea naluturkeun. Aki sanun asup ka kamar. Kasampak si Kardun keureng renghap-renghap bangun capek. Tur panon mah tetep peureum. Atuh aki sanun pokna. Sok Nyai geura minta dihampura ka si Kujang. Kitu deui maneh kudu dihampura ku Nyai manehna. Ojeng Kang itu tinggal deketan kalawan pokna sorana semu ngaleter. Kang, ya abdi titi nyuhun teuing. Mungkin hapunten samudaya kala lepatan. Lahir tumekan ing batin. Kalepatan nu karaos sareng teu karaos ku abdi. Salantuna kalepatan atawa nepi ka hilapan akal. Ku abdi dihapunten pisan, Kang. Kitu caritaan nyi titi di barung ku ngecelakna cimata. Da puguh kadorong ku rasa sedih. Rasa sedih nyampeurit ka dina jero ati. Nyah si Kardun beunta tuluy ngareret ka Nyi Titi. Geus kitu si Kardun unguk atuh para mitra. Di barung ku cimata ngarenclong sorongkong si Kardun nyodorkeun leungeun. Ka aki sanun taksiran minta dihampura. Ngan teu bisa ngomong atuh ceung ku aki sanun disambut leungeunna. Ceung ku aki dihampura lahir batin kasalahan hidup. Tuleuy aki kudu dihampura oge hidup cing pasrah ka Allah. Ulah loba nu dipika malang, ulah loba nu dipika beurat. Cing awas kana jalan anu lempeng, ulah salah jalan. Cing eling kanu ngayuga beurang jeung peuting, kanu ngusik malikeun diri hidup. Kudu pasrah sumerah dibarengan ku ikhlas nabati. Cik aki sanun, sanajan ringkes tapi ngandung harti anu kacida pisan munang. Kojeng Kang mangguni ngadeukeutan tuluy menta dihampura. Kitu deui Nini Atmirah jeung Biicit Katut Ehod sarua pada-pada menta dihampura. Sanggeus sarerea pada-pada menta dihampura, ret ret panon si Kardun.
sarat reret kasih si kajijir. Ret kani titi pamajikan anak tului ngusapan sira. Atu ni titi jadi ngagupu. Hal hati belkin sedih ras kuna sidna nu jadi salaki. Giler-giler panon si kardun. Ular-giler harita teh si jayano ditinggalian kumanehna. Sedeng aki sanun harita diuk dina jojodong. Memenang nyodoran mangguni tului babaca. Nempuan saha kujang kapan dia geus karumpul. Tayo si Asep ya ayak ye. Tong dipake kamelang daya inunga ye. Sekini Adminah bari nyekelan dengan Kurniadi. Samalah rada dikenyang sinang ngadeketan bapana. Tapi Kurniadi anggur meron. Si janusiun ngadeketan jadi bapak te. Burileng panon si kardun ngaburileng kaluhur kahanap bari ngarenghap. Asa bekingan orang. Atuku dasar kitu ning Adminah jeung Nusajen pada-pada ngucapkeun asman Allah marengan renghapna si kardun. Sedang panona mah tetep mureleng kaluhur diusap geku mangguni cedaik peureuh. Geus kitu si kardun si janunahan kanyeri ti pepereket. Untu kadenge tingkereket. Atu para tinggarere kesan tina tarang meni rembes. Suku duanana kekejet. Nya saha anu teu hariwang? Saha nu teu ngarasa watir ningali pola si kardun anu kitu? Atuh mana nyititi ceurikna asa beuki bedar. Harita teh samalah anakna geku ayeuna mah kabawa kinciri. Nasohila para wargi. Para wargi anu mulia, geus kitu mah para wargi sadaya, si kardun si janunahan kanyeri ti peperek. Untuk kadenge tinggereret kesang tiis meni rembes. Suku duanana kekejek-kekejek. Saha anu teu hariwang, saha anu teu ngarasa watir ningali pola si kardun kitu mana nyititi ceurik asa beuki bedak. Samalah anakna ku ayeuna kabawa kinciri. Gerem-gerem si kardun kadenge ngagerem bari suku kekejet leungeun duanana ti peperekan. Samalah ayeuna mah suku kekerejetan teh beuki tarik tapi kasimut kanal ge kateges. Dicarekelan ge kumangguni jeung ku ehod jeudaek cicing tetep we kekerejetan. Nya meureun nu sarupa kieu anu disebut keur sakarat awal atawa ngagambarkeun tur mere titinggalian kanu nyaraksian babaku nama kanu jadi kulawargana. Astagfirullahaladzim. Auzubillah. Amin zalik. Atuh amit-amit para mitra keur urang mah nu pati-pati dipunut kunu maha makawasa ulah tepi kaki tu modaya nasib si kardun dina ieu carita. Aya kana sajamna si kardun kekerejetan. Ret aki sanun harita teh anu tas babacaan ngareret ragamang leungeun aki sanun ngaragamang harita tuluy nungkup tarang si kardun kalawan panona diusapku ka kahanap nu teu kungsi sawatara menit sabada aki sanun ngusap panon si kardun teh suku jeung leungeun cicing bareng jeung lesna ngalipas jeung nyawa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Minca kana paribasa takdir teu beunang dipungkir. Kadar teu beunang disinglar, kudrat iroda teu beunang ditolak papasten tinu Hyang Maha Kawasa. Si kardun yeun poe panuntungan nutup kana sagala amalna. Raga ngalonyor kalibanusan, mulih ka jati mulang ka asal disungut kunu rahayu dipentak tinu Maha Kawasa. Kudasar kitu nyititi satengah ngajerit, terus ngaguk-guk bari nyuuh kana dada layon. Itu di Kurniadi anakna ceuri. Nya kitu saribu kali aya kakeuheu, saribu kali aya kasalahan oge boh salaki boh pamajikan. Ari ningali ponok umur leungit kakeuheu leungit kangewa kaganti ku kasedih bea kadae. Anu harita nyititi jancang dibawa ku Nini Adminah jeung diicit ka kamarna kalawan ku Nini Adminah dicaritaan beak-beak. Wayahna geura beberes di luar. Ngamparkeun jamaknya bising aya kula warga nu deukeut dan jambejaan. Sok kalinya kalinya bungbeng ka ditu. Pokona mah pigawe sisa kula pagawean anu aya patula-patalina jeung ieu urusan layon. Cik Aki Sanun teu hararese mangguni jeung ehod ngaluarkeun korsi jeung meja. Atuh diicit ngamparkeun karpet. Anu teu kungsi lila geus beres ngamparkeun karpet. Regeyeng atuh layon dipindahkeun ka tengah imah kumangguni jeung ku ehod samalah salamet oge anu kabeneran kakara datang teh ngabantu ngagoto. Lewat harita mangguni indit ngabejaan RT satempat jeung kami sok ngawaradona.
Atuh ku tekungsi sawatara menit RT jeung tukang ngawaredonan. Geus daratang samalah tatanggana ge awewe lalaki. Julzol daratang bari pada nanyakeun perkara panyakitna. Oge aya nu nanyakeun iraha maotna. Da kitu meh rata-rata lamun aya anu ngalayan kanu kapapatenan teh nanyakeun waktuna maot jeung naon panyakitna. Ari salamet harita gancang ilit mawa mobil nu maksudna rek ngabejaan Ma Emet indung nanyititi. Sabab kubi icit dititah ngabejaan. Ngando ingin pamananya titi sekabejaan sabab jauh. Nenaan carita aki sanun ulah nyarek, nyarek ulah ningal-ningalkin tenyaitawe, si kardun bakal ningalkin kula wargana sapa panjang alias mau. Atunya titi nutas menang nyaritaan naku nini atminah jengku aki sanun terete, salawan nyarenkin duitnya tabi icit panjang na, dititah melika perluan majid diantara naboeh, kapas, minyak cengis jeung sabun mani, kitu deui samak jeung balanja nu sejena sapuratina keur nyusur tanah. Mangguni dititah meuli papan keur padung jeung tetenger. Beuki beurang tatangga nu titi beuki loba, kalawan awewe pada mere tanda kaingetan. Aya nu marere beas, aya nu marere duit di amplopan. Sabagian lalaki mah para mitra sadaya, katut adina nu katelah misari geus datang. Gauk atu para warga sadaya. Sabagian lalaki barang gawe motong papan. Nudi susulan tayalian inung nanyititi katut adina katelah misari geus datang. Gauk nyititi kadatangan kunu jadi inung teh ciri gagaukan. Atuh kulantaran anubara atu para mitra nu barang gawe gakarasi diwuhuh geus eueuh nu ditunggu deui. Caturkeun mayit geus rengse dibungkus. Tur geus disolatan mah teu kungsi ka bedug lohor geus dikubur di hiji astana kalawan pada ngajajapkeun ku puluhan urang awewe lalaki kolot budak. Sanggeus layon dikubur tatangga nyititi daratan tuluy ngariung ngayakeun tahlilan bari nyusur tanah. Nurutkeun masing-masing kapercayaan jeung kabiasaan sok dilaksanakeun kunu biasa. Tapi sok aya nu tara ngalaksanakeun samodaya kulawarga almarhum. Eta mah kumaha jalmana, kumaha kapercayaanana. Rek ngayakin nyusur tanah atawa rek ngayakin tahlilan, boh henteu ge teu jadi masalah. Atuh kunu ngalaksanakeun kitu atuh panama eueuh nu nitah. Kunu teu ngalaksanakeun atuh eueuh anu nyarek. Jadi ceuk tadi ge eta mah gumantung kana kapercayaan jeung niatna masing-masing. Lamun kitu teh mah para mitra sadaya moal jadi permasalahan. Atuh kana sok kana osok kana tara ngayakin ge keur urang mah ulah sawan diri. Ngayakin tahlil para mitra nu dibacana ge atuh. Ayat suci Al-Qur'an sareng bacaan tahlil la ilaha illallah. Para mitra da teh aya lepatna kitu nya. Namun upami ku urang diemut mah eta para wargi sadaya pikeun urang nu hariup kitu teh. Nu parantos maot mah kantun dikiriman ku doa bae kitu. Doana ge kana maha kawasa urang teh kitu. Permohonan, permohonan, ngayakin permohonan kana kawasa, kan kanjami nu parantos maot, ditampi iman Islamna, dihampura dosa perdosaanana nu ageung nu alit, kalayan dicaangkeun di alam kuburna. Kitu rupina mah para wargi intisari nama kitu. Cenah aya nu ngaos tahlil namanya. Eta ge pamingaryung teh ayat-ayat suci Al-Qur'an nu diawaskeun teh teu aya naon teh jampe-jampe atawa napi jangjawokan-jangjawokan jeung teu aya. Eta peryogi pisan keur nu hariup. Para mitra sadaya mangga atuh ngasoheula ngaso-ngaso. Para mitra anu mulia mangga dongeng urang teras deui. Atuh para wargi sadaya menang 2-3 poema kaayaan Cici Nganglu. Teu samodel sasari, banyak itu atuh. Satiap nu ditinggalkeun maot kunu jadi kulawarga mah sok alum Nganglu. Samalah mah beuki lila sok kanambahan kanyerian. Beuki inget, beuki katingali satingcak saparipolahna nu ninggalkeun. Tapi sanajan bari kitu teu bisa majar kumaha deui. Dagis tepi kana papas ten
sabab pegat pati sarerege bakal ngalaman, bakal mulang ke alam tadi. Ya kabeh jegis pasti sing sakur anu nyawaan mah baris maut, kulun nafsin daikotul maut. Katerangan jelas tos teu bisa dipungkir deui. Atuh para wargi sadaya, atuh pon kitu deui atuh, sarerea bakal mulang ke alam tadi. Jadi dunia mah sakadar ngumbara, lamun dianggap ngumbara teh mah tur pikin ngalaksanakeun kana sagarupa amal urang masing-masing. Di dunia ngan sakotret kayu api, anu lana mah hirup engke di alam akhir. Numawi mangpang meumpeung urang hirup di dunia, geura mah enggak urang laksanakeun ibadah. Sangkan aya pibekeleun urang engke hirup di alam akhir anu lana sapapanjangna. Nya keur anu ngagem agama Islam mah mulang ka alam barzah teh lintang mawa iman jeung Islam. Katut amana salila kumelit di kolong langit, kumelendang di alam dunia. Para mitra atuh duka nya duka dedengian atawa titi nyalian. Tatangga na nyititi sok aya nu nyaritakeun. Hareupeun imah nyititi sok aya nu ngajegak. Ceuk sawareh sok aya nu gogorowokan di tengah peuting. Tapi ari nu ditareang ku tatanggana mah eueuh naon-naon. Ceuk nu sejen majarkeun kungsi kawenehan, ningali si kardun keur ngajegentul hareupeun toko, make pakaian sing sarwa bodas. Nya rupa-rupa caritaan jalma nu waluhu alam nya henteuna mah sabab ku kulawargana mah berkah teu ngadenge itu ieu anu lainnya, ari lain mah ngadenge sora sasatoa nu biasa sok disarada tipeuh. Ngan eta ge kungsi kaimpikeun ku diuci, cenah mah para mitra sadaya, kungsi kaimpikeun ku diuci perkara si kardun. Cenah diikut mimpi si kardun aya nu ngagugusur ka luhur gunung ku genep urang lalaki, eta lalaki teh katingalina jarangkung gede. Atuh para mitra sanggeus tutup tujuhna, aki sanun cumarita kanyititi kalawan pada nyaraksian kunu saimu. Wakas nasee. Jadi tadi heula para mitra sadaya karyos nyambung anu judulna nyaeta si kardun munyung karangan watatang dina bagian ka 65. Ulah kirang-kirang yang ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Sapunyere pegat simpai, paturai patepang deui, wilujeng kantun bae.